Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah alladzi arsala rasulahu bil huda lin-nasi kaffah wa anzala 'alaihi al-Qur'ana hudan lin-nasi wa rahmah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dahu. Allahumma fassalli wa sallim ala rasulir rahmah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi hudatil ummah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. أما بعد فقد قال الله تعالى في آياته الكريمة الموافق لهذه الوليمة وهو أصدق المقالة. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم الصلاة معراج المؤمنين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب Hadratal mukarramina wa sadatal muhtaramini wa ashabal fadilah. Segenap para alimin ulama, para masyaikhil kiram, para kiai, para kasepuhan bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, para pimpinan pondok pesantren, pimpinan majlis ta'lim, alladzina lam yuzkar ismuhum ta'ziman wa takriman bi ashabil hujjah. Kita doakan mudah-mudahan guru-guru kita senantiasa Allah panjangkan umurnya yang barokah. Aparatur pemerintah menawi wenten niki. Aya wah. Aya. RT aya. RW. Lurah. Camat. Kita doakan mudah-mudahan para aparatur pemerintah dari mulai RT, RW atau Bapak Kepala Desa, mudah-mudahan Allah jadikan para pejabat anu senantiasa meningkatkan kualitas iman di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Segenap panitia peringatan hari besar Islam Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diadakan di kampung Kubang. Belah mana Kubangnya ya? Aya doyong aya. Oh, kieu doyong. Kita doakan para panitia, berikut masyarakat. Mudah-mudahan sagala rupiah nu parantos dikorbankeun, disodakohkeun pikeun acara ieu, mudah-mudahan Allah balas dengan balasan yang berlipat ganda. Amin ya Allah ya Rabbal. Bapak-bapak, ibu-ibu, para janda as'adakumullah.
kayaknya wakeh janda nih ya Bu ya. Rangda kabeh doang di mana-mana rame ku ibu-ibu, pengajian pino ku ibu, maca sholawat rame ku ibu, nunggah hutang kabang keliling oge nuloba ibu, di neraka pino ku ibu, ibu. Orang bapak-bapak tengah dulu ketutupan ku ibu-ibu di handap neraka. Kita doakan mudah-mudahan masyarakat Kubang Doyong anu ngagaduhan niat sejak memperingati peringatan Isra wal Mi'raj, ya Allah balas dan dengan balasan yang berlipat ganda. Hadirin wal hadirat as'adakumullah. Syukur alhamdulillah urang panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Dina siang ayeuna urang sadaya tiasa riung mumpulung paamprok jonghok bisa bertatap muka dalam suasana Mikaeling di Isra jeung di Mirajkeuna junjunan urang sadaya. Mudah-mudahan calikna urang di ieu tempat anu pertama Allah catat sebagai nilai ibadah di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Anu kedua mudah-mudahan wasilah urang kumpul di tempat Rasulullah kersa masihkeun syafaatul uzma na jaga di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal. Sholawat teriring salam semoga Allah curah limpahkeun ka junjunan alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, hampir setiap tahun umat Islam ngayakeun Isra wal Mi'raj. Bahkan di kampung Kubang Doyong bukan pertama kali mengadakan peringatan Isra wal Mi'raj, betul? Hampir setiap tahun umat Islam ngayakeun peringatan Isra jeung Mi'raj na baginda Rasul. Kalau kita ambil sejarah, ternyata Rasul diisrokeun ku Allah bukan tanpa sebab. Rasul diisrokeun ku Allah aya latar belakang, aya penyebabna. Anu pertama, para ulama sejarah mencatat inda jafafi ahlil ardi, ketika penduduk bumi sudah mengalami dekadensi moral, ketika masyarakat bumi geus teu peduli mana nu halal mana nu haram, ketika penduduk bumi sudah tidak peduli terhadap hukum-hukum Allah, seperti kondisi zaman ayeuna, urang geus teu peduli mana nu halal mana nu haram, betul? Kosipa hantem, bang keliling embat, rentenir lebok, betul apa tidak? Geus teu peduli karena perkara nu diharamkeun ku Allah. Padahal para ulama, para kiai dalam setiap pengajian ngomongkeun, bu, bang keliling eta haram, bangke eta har. Jojong bae geus teu peduli kanu haram. Betul apa tidak? Tak kiai preman jekitannya butuh italah sih. Ampura ieu campur kudu ngomong Jawa. Aing nangguan hadang Jawa heula can datang keneh ya. Oh brantol sona diadekeun. Ampura ieu suarana sesa. Sesa. Berpenting ulang isi acara di Menes, di kampung Cibadak, can balik ka imah di Menes ngedongna di Bama langsung ka dieu tiba di teras ka Gajruk, malam Senin di Gajruk, dinten Senin teu aya di puncak terus ka Lampung. Eta ge lamun anu ngondang ka imah
antu hawa nu menang balik aing ka imah. Jadi anu pertama indah jafafi ahli ardi, ketika penduduk bumi geus teu peduli mana nu halal mana nu haram. Kayak panitia ulah ngomen berkat up ulah hei panitia up aing paling heup keur ngaji ngomen berkat up ulah tahan panitia bobo engko dikit berkatnya terakhir bae nguna sia menang berkat aing mah belum tentu menang ya urusan lain up ulah makanya gati wong Islam pun maju gati ngaji nih ngomen berkat bae bener tante hop panitia ngomen berkatnya aing balik ya terus bo atuh encan ieu ngaji nage yang kedua penyebab anu kedua ketika dakwah Rasulullah mentok. Rasul dakwah di Mekah umatnya tidak bertambah. Rasul dakwah di Mekah pengikutnya tidak bertambah. Lalu apakah Rasul berhenti dakwah? Tidak. Rasul terus berdakwah. Ia ngandung hartos ka urang sadaya para kiai, para ulama, para ustad. Ketika jemaah pengajian tidak bertambah, ulah eureun ngaji, teruskeun ngaji. Sanajan ngaji jeung tiang masjid lagi mah kiai ini purik nyopurik pondok jamaah nu ngaji ngan tiluan nu hiji batuk malulu nu hiji nyeri huntu nu hiji aki-aki molor bae kiai bingung begitu kiai muka kitab di masjid Bismillahirrahmanirrahim faslun jamaah kieu kabeh ceuk kiai bapak-bapak minggu hareup ngaji libur karena jamaahna tidak bertambah. Rasul tidak berhenti dakwah, Rasul terus berdakwah. Apa yang Rasul lakukan? Rasul mengatur strategi dakwah, pindah dakwahna di Mekah ke Taif dengan harapan masyarakat Taif mau menerima dakwah Rasulullah. Begitu Rasul berangkat menuju Taif, Rasul disambut oleh masyarakat Taif dengan lemparan batu sampai bercucuran darah. Lalu apakah Rasul marah? Disambut dengan lemparan batu oleh masyarakat Taif. Bahkan malaikat Jibril sempat nantang. Cek malaikat Jibril, Muhammad, kalau kamu mau Muhammad, seluruh gunung yang ada di Taif akan aku lemparkan kepada masyarakat Taif sebagai bentuk balasan atas masyarakat Taif. Apa jawaban Rasul? La ya Jibril, la ya Jibril. Aja Jibril aja. Ndak akan baik Jibril. Rasul malah membalas dengan doa, Allahumma hdihim fa innahum qaumun la yafqahun. Ya Allah, berikan hidayah kepada masyarakat Taif sebab mereka belum tahu siapa aku sebenarnya. Begitu lembut hati Rasulullah. Dilempar batu, Rasul tidak membalas dengan lemparan batu. Jajal kiai lagi ceramah dilempar batu. Pemuda bukan arep ngejajal, kita lagi ceramah ditimpuki batu, sok jajal gulat kita mah gulat orang bakal balik kita gulat. Begitu lembut hati Rasulullah. Setelah Rasul gagal dakwah di Taif, Rasul kembali ke Mekah dengan membawa kekecewaan. Setibanya Rasul di Mekah, Allah kembali menguji kesabaran Rasulullah. Dengan ujian apa?
dua orang yang Rasul cintai wafat dalam tahun yang bersamaan. Dua orang yang sangat berpengaruh bagi Rasulullah wafat pada tahun yang bersamaan, sehingga ulama sejarah menyebutkan dengan istilah amul hazn, tahun kesedihan. Anu pertama, Rasul dikantunkan kumamangna Abu Thalib. Walaupun Abu Thalib tidak mendapatkan hidayah, terasuk karena ajaran umat Rasulullah, tapi jasa Abu Thalib sangat besar, karena Abu Thaliblah yang melindungi Rasulullah tina ancaman orang-orang kafir Quraisy. Selama Abu Thalib hidup, tidak ada satupun orang kafir Quraisy yang berani menyentuh kulit Rasulullah. Abu Thalib wafat. Tidak lama setelah Abu Thalib wafat, istri tercinta baginda Rasulullah, Sayyidatuna Khadijah, wafat. Ini pukulan yang sangat berat bagi Rasulullah ketika Rasul ditinggalkan oleh Siti Khadijah. Kenapa? Karena Rasul sadar, sehebat apapun bapak-bapak, setinggi apapun pangkat bapak-bapak, tanpa ibu-ibu nanaonan, nanaon. Betul apa tidak? Punten Pak, urang eleh belah dia, eleh kubikan. Sanajan bapak-bapak awakna gagah, kumis baplak, ngalawan ibu-ibu mau mual bis. Betul apa tidak? Karena memang ada dua sisi perempuan anu teu bisa dilakukan ku bapak-bapak. Bejakan ulah bu, bejakan ulah. Nah, sadar bapak-bapak ya. Satu, kehebatan ibu-ibu yang tidak bisa ditandingi oleh laki-laki, hiji nyusuan. Apa jadi bu? Nyusuan. Senajan suami niku gagah, jabatannya tinggi, jajal kon nyusuni anak, bisa orang kira-kira. Anu kedua, jasa perempuan yang tidak bisa dilakukan oleh laki-laki adalah head. Naon cenah bu? Head, menstruasi. Untung Pak head Allah kersakeun ka ibu-ibu. Alhamdulillah. Coba bayangkan ku ibu-ibu, lamun lalaki ku Allah dikersakeun head. Lamun bapak-bapak Allah takdirkeun head. Bingung masang softtekna sih. Bener tante. Wong wadon ku lamun head gampang, tinggal ditaplok ibe plok beres. Coba lamun wong lanang Allah takdirakeun head, sing gawa botol aquanan, sing gawa kresek anu. Betul apa? Tuh. Di sini ternyata ia satu fitrah yang perempuan miliki yang tidak dimiliki kaum laki-laki. Maka wajar ketika Rasulullah ditinggalkan oleh Siti Khadijah, Rasul merasa terpukul. Karena Rasul sadar Siti Khadijah itu bukan hanya figur seorang istri. Siti Khadijah itu adalah orang yang memberikan dukungan secara materi atas perjuangan dakwah Rasulullah. Seluruh harta Siti Khadijah yang terkenal janda kaya diberikan oleh Siti Khadijah untuk perjuangan dakwah Rasulullah. Khadijah Rasul mengkonon sejen karo Khadijah kudang boyong, sejen. Betul apa tidak? Khadijah Rasul mah seluruh harta kekayaan Siti Khadijah diberikan kepada Rasulullah untuk perjuangan dakwah. Betul? Khadijah kubang doyong ngentekaken duit suami. Betul apa tidak? Ana Khadijah hampur aja.
Maka ketika dua orang yang Rasul cintai wafat dalam tahun yang bersamaan, Allah memberangkatkan Rasulullah melalui Isra dan Mi'raj. Peristiwa Isra dan Mi'raj Rasul sempat membuat geger penduduk Mekah. Kenapa? Karena di luar jangkauan akal manusia. Teka hartiku akal. Ini menunjukkan ternyata kekuasaan Allah lebih besar daripada kekuatan akal manusia. Betul? Jangankan memikirkan Isra Rasul anu teka hartiku akal, ciptaan Allah yang ada pada diri manusia geus teka hartiku akal, teka harti. Ya, Bu, punten. Kita coba perhatikan ciptaan Allah anu nempel dina awak urang. Ulah ngomongkeun usus, ulah ngomongkeun jantung di jero teka deuleu. Teka tingali. Anu nampak dina dohir manusia teh bulu. Bulu. Dina awak urang aya bulu. Masing-masing boga bulu. Punten, ciptaan Allah bulu baheula. Eta bulu beda tempat, beda ngaran. Bulu eta bener enggak? Beda tempat, beda, setiap beda ngaran pasti beda sifat bulu. Yuk orang hitung. Dina sirah aya bulu ngaranna naon? Rambut. Di handap rambut aya bulu di ngaranna naon? Tuh beda tuh. Ieu mah rambut tuh di handap alis. Dina mata aya bulu ngaranna bulu mata. Di handap irung aya bulu ngaranna kumis. Di handap kumis aya keneh bulu ngaranna ulah waka kana janggol. Aya nu kalebat. Eta nu leutik teh dahna bibir. Eta bulu keneh teh. Eta ngaranna bulu dan. Kan aya istilah kumis dan jenggot. Berarti dan ya. Aya ngaranna macam-macam sih. Dina dada aya bulu ngaranna bulu. Di handap bujal aya keneh ngaranna bulu. Bulu uka-uka eta mah. Beda tempat, beda nama, bulu. Betul. Setiap beda nama, beda sifat. Setiap beda nama, beda sifat. Rambut lamun teu digunting bertahun-tahun panjang moal. Gondrong teu. Halis pernah ngegondrongan. Hah? Aneh. Ari rambut bisa panjang, ari halis tuh bisa panjang. Kuku lamun teu dipotong bertahun-tahun panjang tah henteu. Huntu panjangan henteu. Tuh ternyata kekuasaan Allah lebih besar dibandingkan akal manusia. Lah cenah haji teka harti Isra Rasul berangkat dari Mekah menuju Palestina, jarak tempuhna ribuan mil. Zaman harita transportasi yang paling cepat menggunakan onta, perjalanan 2 bulan kakarak nyampe. Rasul menempuh perjalanan Isra di Mekah ke Palestina sampai naik ke Sidratil Muntaha, balik dari ke Mekah hanya membutuhkan waktu 1/4 malam. Teka harti urang logikakeun aya. Saya kasih contoh. Ibu-ibu urang Kubang Doyong ngomong kata tanggana, nong mereneg. Kenapa teh? Kita mah bengi kus jalan-jalan lulungan ning Jakarta, nunggang bis berangkat tas maghrib tekang ning Jakarta jam 1. Kira-kira lamun dongengna ceritana dilempangkeun ku beus kaharti tah henteu ku tatanggana. Kaharti henteu? Kaharti. Sebab lempang ti Kubang Doyong naik bis. Lamun ngomongna kieu kita mah jalan-jalan lu ngadewe, lu ngabe ning di teh di Jakarta 2 jam nyampe. Kaharti moal
Moal. Nu pertama kaharti karena dilempangkeun ku bus. Betul atau tidak? Diberangkatkan ku anu kadua berangkat sorangan. Nah sekarang kita kembalikan karena konsep ayat Allah, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah, maha gagah Allah, maha hebat Allah, alladzi asra, yang sudah memberangkatkan seorang hamba. Berarti anu ngalempangkeun saha? Yang memberangkatkan siapa? Allah. Kalau Allah yang memberangkatkan, kira-kira kekuatan mana yang bisa mengalahkan kekuatan Allah? Ayat mual ayat. Perputaran waktu diatur ku pemiliknya, perputaran waktu diatur ku Allah. Berang rek bikin panjang ku maha ceuk Allah, malah mau dibikin panjang ku maha ceuk Allah. Ya meka harti dina leungeun kula naon, jam naon atuh heuh lamun jam dinding berat aing mawana. Ieu jam dina leungeun kula waktu Indonesia bagian ku Bandoyong nujukeun jam 10:30. Ya, lamun orang hayang nangguan maghrib, ibu anu keur puasa Rajab, wih pegel amat ki nonggoni maghrib naon, embekan jam 11. Lamun hayang ganjang, ibu tinggal tarik jarum sekona, diputerkeun ka jam 6. Betul apa tidak? Hanya membutuhkan waktu beberapa detik di jam 11 muter ke jam 6. Betul? Kenapa? Karena perputaran waktu diatur ku pemiliknya. Atau jam-jam aing atau kumacek aing. Betul apa tidak? Atau sabaliknya, jam 6 sore bakal datang semah anu nagih hutang ka ibu. Ibu embung manggih jam 6. Waduh bahaya ya, jam 6 bakal lagi hutang ya. Setiap jarum jam angka karena setengah genep balikin deui ke jam 11, datang deui ke jam 5 balikin deui ke jam 11. Kira-kira nyampe mau eta jam karena jam genep. Waktu rek dibikin panjang atau pendek itu kumaha ceuk pemilikna. Betul? Naon sababna pun perjalanan waktu karasana moal sama. Kerpeting malam minggu bagi pemuda itu malam yang panjang. Betul apa tidak? Bagi panganten malam minggu eta kerpeting singkat. Bagi panganten begitu nu hajat geus bubar, nu ondangan geus beak, tinggal panganten kucap kicep di kamar. Bingung cek panganten ieu geus kieu kumaha deui aing ieu. Akhirna saling rayu pasangan suami istri di jero kamar. Cek salakina, neng tangan neng lembut, ngomean leungeun doang lalakina. Adzan subuh di masjid, Allah. Cek pamajikanna, subuh deui bae. Teu karasa penting bagi pangan. Beda karasana penting ku aki-aki jeung nini-nini. Kesel hayang nangguan subuh asa angel. Betul apa tidak? Pana aki-aki mah hees geus ngadu tonggong. Geus ngadu tonggong ieu. Naon sababna atuh geus bau hapeuk ieu. Aya seungit awak ku autan. Pakai balas lebah dicium ku salakina pahit. Ku perjalanan malam dibikin panjang atau pendek ku macet Allah. Maka inilah peristiwa Isra Mi'raj, inilah sekaligus ujian keimanan orang sadaya ke Allah. Sehingga para ulama menyebutkan man antara Isra'an nabiyyi faqad kafara. Barang siapa yang tidak percaya sahajal mana anu teu iman, teu yakin
bahwa Rasul pernah diisrakan ku Allah, berarti orang tersebut sudah ingkar kepada ayat Al-Quran. Lamun ayat manusia ingkar karena Quran, jangankan satu Quran, satu surat dalam Al-Quran tidak iman, satu ayat dalam Al-Quran tidak iman, satu huruf di dalam Al-Quran tidak iman, faqad kafara, berarti eta jalma hukumna kafir. Namun istilah kafir sebutkan kafir, ulah diganti ku non muslim, geblek ngaranna. Istilah Allah diganti-ganti. Allah memberikan istilah katakan kafir, ulah diganti non muslim. Bingung siang ke maca ayat. Qul ya ayyuhal non muslim. Bingung. Ya ujian di Allah, ujian keimanan urang. Sehingga ia zaman ayeuna perlu bagi kita sebagai orang tua menanamkan keyakinan ke generasi urang supaya percaya terhadap Isra Rasul. Mohon maaf Bu, anak orang anu di sekolah sudah tidak ngomong-ngomong masalah Isra jeung Mi'raj Rasul. Betul? Masya Allah. Sehingga ia bahaya. Di zaman ayeuna anak-anak orang di sekolah geus teu ngarti ari Isra teh naon, ari Mi'raj teh naon. Oh anu nyaho. Kenapa? Karena tidak dipelajari. Pelajaran agama di sekolah-sekolah dipangkas, bahkan akan dihilangkan sekarang. Nauzubillahi min. Ta iya tantangan orang umat Islam. Masya Allah. Lamun orang ningali karena kenyataan yang ayeuna di negara orang, kita prihatin Bu. Prihatin ningali jumlah umat Islam semakin hari semakin bertambah. Penduduk umat Islam di alam dunia jumlahnya sudah lebih dari 1 miliar Pak. Penduduk muslim di dunia jumlahnya lebih dari 1 miliar. Tapi jumlah yang banyak tidak membuat jaminan umat Islam akan mendapatkan kemenangan dengan mudah. Tidak. Terlebih zaman ayeuna, Masya Allah, tabarakallah, umat Islam selalu dicurigai di Indonesia. Setiap ayat ulama yang keras menyampaikan hukum Allah dianggap radikal. Setiap ayat ulama yang tegas menyampaikan hukum Allah dianggap sebagai teroris. Setiap ayat umat Islam anu ngajalankeun hukumna dianggap selalu mengkritik pemerintah. Betul atau tidak? Ya zaman ayeuna. Sehingga orang tersadar 1 tahun yang lalu orang umat Islam diuji ku Allah dengan wabah corona. Berapa banyak umat Islam yang dibikin takut gara-gara corona. La ilaha illallah. Ari kana corona sieun kanu nyieun corona teh sieun. Aneh tante. Aneh. Ini mohon maaf, jere kita mah ku corona kayak bebongkong, terang bebongkong, jurig. Artinya naon? Aya ngaran eueuh rupa corona. Kayak bebongkong, ana ngaranna tapi wujudnya lakeun. Betul apa tidak? Coba siapa sih sing pernah ngadelang bebongkong? Anu dah. Coba bah sing geus tua kieu. Pernah orang ngadelang bebongkong. Kayak apa ku bebongkong? Bebongkong ku jere matane abang lah, cerge jere keneh. Artinya apa? Ya umat Islam dibikin takut gara-gara corona. Sampai tidak sadar umat Islam jadi korban terbesar gara-gara corona. Masjid dikosongkeun, betul. Pengajian dibubarkeun, betul. Teka harti ku akal, ari masjid dikosongkeun, ari mall rame bae. Ari pengajian dibubarkeun, ari pasar rame bae. Anak sekolah diliburkan, ari pabrik jalan terus.
Di mana logika berpikirnya? Muludan dilarang-larang, hari pilkada jalan terus. Di mana otaknya? Coba berpikir umat Islam. Tidak sadar, ia gara-gara corona 1 tahun anak kita tidak masuk sekolah. Betul? Sengaja dibikin bodoh. Sekolah teu asup ari bayaran wajib. Bener enggak? La ilaha illallah. Anak orang teu belajar. Kan Pak Kiai ada belajar online. Belajar online. Ya dengikeun urang ku Bang Doyong. Belajar online itu tidak sesuai dengan kaidah taklim. Man ta'allama ilman bila syaikhin fa syaikhuhu syaitan. Barang siapa yang belajar ilmu dari Google, belajar ilmu tina HP, belajar ilmu tanpa seorang guru, maka gurunya adalah setan. Guru najur juri. Jadi Pak Guru kan kita diperintah Pak Kiai kalau menteri berarti menterina menteri. Oh nggak gitu. Jadi menteri lah kita kan oleh perintah ning presiden berarti presidennya Bapak Kolot. Oh eta. Tidak sadar. Punten sing bengen aku bengen. Wong anak sekolahku haram gawa HP ning kelas. Bener? Tidak boleh anak sekolah memegang HP. Tapi zaman ayeuna anak orang wajib nyekel HP. Di mana otak? Ayo aing nanya. La ilaha illallah. Orang dijajah gara-gara belajar online anak orang ngotot minta Android. Mak tukukakan Android jere emboke Android mah duwe nong mage Android pun apa HP mah HP gaul garane gaul mane aja kuper akhirnya picis lagi kepaksa nukukakan HP Android paling murah itu buatan Cina. Berarti umat Islam sampai saiki masih dijajah karo Cina. Betul atau tidak? Semono ku Cina matanya sipit bisa ngejajah. Coba bayangin komo lamun belok eta sisina matanya. La ilaha illallah. Kita tidak sadar. Makanya mohon maaf, saya kadang-kadang lucu. Lamun ayah pemerintah, aparat pemerintah yang menyampaikan bapak-bapak, ibu-ibu menyikapi pandemi COVID-19 pakai protokol kesehatan. Pakai 3M. M yang pertama harus menjaga jarak. Ibu turu jarak semeter. Jadi laki kalau menong corona kak semeter lah kita mah ngebayang lamun bengi-bengi kun atis siap premen sih lamun atis premen kok jarak semeter. La ilaha illallah. Sampai sholat di perkotaan jarak makmum dengan makmum 1 meter. Na'udzubillahi min la ilaha illallah. Padahal Rasulullah pernah memberikan pesan, kata Nabi, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Salatlah kalian sebagaimana halnya kalian melihatku salat, kata Rasul. Rasul setiap berjamaah ketika jadi imam, Rasul selalu melihat ke belakang. Rasul selalu nengok ke belakang. Apa kata Rasul? "Sawu sufufakum fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah." Luruskan dan rapatkan barisan, kata Rasul. Karena lurus dan rapat dalam barisan sholat itu merupakan kesempurnaan sholat. Ketika ayah sahabat Rasul
anu sholatna jaraknya renggang 1 jengkal, Rasul marah. Rasul marah. Apa jaya Rasul? Jangan biarkan setan ada di tengah-tengah kalian sholat. Jangan kasih tempat untuk setan hadir ketika kamu sholat. Sekarang di masjid-masjid jarak makmum dengan makmum 1 meter. Berarti keluarga besar setan aya kabeh di masjid. Bapak kolotna aya, incuna aya, buyutna aya kabeh di masjid. Iya bahaya. Jaga jarak. M yang kedua harus menggunakan masker. Nah, di dia yang paling nek. Lamun ceramah ibu-ibu pakai masker, nek kaina. Nek. Naon sababna? Ulah teu bisa ngabedakeun mana nu geulis, mana nu monyong. Bingung aing. Geulis ta monyong ieu jalma make masker. Disebut geulis bisi monyong. Barang dibuka irungan. Artinya apa? Punten. So kadang-kadang itu bapak-bapak ke masjid pakai masker, sholat pakai masker, pelebas sujud dipakai masker. La ilaha illallah. Hello, hari siang ngaji di mana? Sholat sujud nake pan eta salah satu rukun sujud. Dina sujud rukunan. Di antarana hiji kudu nempel tarang. Ulah sujud ku pipi, siapa sujud kieu? Allah. Sujud make tarang. Yang kedua, hidung dan mulut itu harus mencium tempat sujud. Lamun ditutupan make masker sia kumaha nyiumna. Maka lamun urang sholat pakai masker nyatu kudu pakai masker dia. Pelebah nyatu pakai. Oh, welcome jemas masker. Temenang tercukup rukun sujudnya tercukup. La ilaha illallah. Padahal bener, masker itu bukan jaminan. Tingali lebih dari 400 tenaga medis, dokter dan perawat yang menangani kasus corona anu lengkap, make sarung tangan, make masker, make APD, waktu napaeh Pak. Betul apa tidak? Tapi lihat orang gila di jalan-jalan raya luntang lantung, can pernah make baju, can pernah neuleuh. Orang edan, jalma edan siling kerokan asup angin, can pernah ngadeng ya? Beneran enggak? Pernah ibu lihat orang gila siling kerokan yang babaturan anak? Sugan aya di Pagelaran, di pasar Pagelaran, aya edan siling kerokan. Cek urang teh kompak nih ya. Awa idza arada syai'an ay yaqula lahu kun. M yang ketiga harus mencuci tangan. Jere lurah masuk rumah cuci tangan, keluar rumah cuci tangan. Ya urang kubang doyong, urang rahayu, lamun pengen selamat saking corona iku ora cukup cuci tangan. Terusakan palurah, lamun pengen selamat ning corona cuci tangan, kumur-kumur, nyingsrek cai, ngumbah beungeut, ngumbah leungeun, ngusap sirah, ngusap ceuli, ngumbah cokor. Atuh teh mangalauduk yai atuh eta dusun. Kenapa? Karena jaminan dari Rasulullah, orang yang mendawamkan wudhu, orang yang membiasakan wudhu, hatinya dijamin bersih, pikirannya dijamin jernih. Ya bu, tinggalkan. Dengan membiasakan wudhu, hati yang di dalam bisa bersih. Atuh komo awak kurangmu di luar. Betul apa tidak? Makanya dawamkan wudhu, batal wudhu deui, batal wudhu deui.
Makanya kenapa para ulama-ulama fikih sebelum ngebahas masalah jinayat, sebelum ngomongkan bab muamalat, pasti para pengarang kitab bab yang pertama dibahas babut toharoti, bab bebersih dulu diomongkan ke para ulama. Cobain dalam mengikuti instruksi pemerintah, keluar rumah cuci tangan, masuk rumah cuci tangan, kokobok sia unggal poe arinya tuh henteu. Kokobok arinya tuh atuh lain paeh ku corona, paeh teh nyatu siapa. Artinya apa? Ya umat Islam saatnya kudu sadar. Ternyata menghadapi corona tidak cukup menggunakan logika, cukup pakai tauhid urang, pakai iman urang. Menghadapi corona harus pakai iman. Ada ungkapan ulama Mesir, Syekh Muhammad Mitwali Asy'arawi pernah mengungkapkan hiji kieu. Bejakan ulah. Bejakan bahasa Arabna. Laju terjemahkeun deui. Ih, sia mangagawekeun amat dikain. Ya, kata Syekh Mitwali Asy'arawi, tastarihu fi ta'irah wa la ta'rifu qa'idaha, wa tastarihu fi safinah wa la ta'rifu qibtanah. Anda merasa nyaman ketika duduk di atas pesawat padahal kita tidak mengenal siapa pilotnya. Ibu bapak anu pernah naik pesawat, pernah tidak ibu mengenal saha pilotnya? Ya si pilot orang mana tidak si pilotnya? Tanya, betul apa tidak? Tapi orang merasa anteng, kita merasa nyaman ketika sudah duduk di atas pesawat. Masya Allah, ngeunahun yuk pesawat, korsina empuk, pelayana garelis, ih pramugari, nu monyong. Sumpah nu monyong. Nu monyong. Geulis kabeh. Eta ku tololna pramugari seuri bae. Pukul teu kenal teu naon jeung kula. Selamat siang Mas. Tolol sia seuri bae. Salah satu kelemahan kula eta doang. Kula mah teu kaop lamun nempono geulis seuri ka kula. Kula jur renconan bae tah hate. Namun menang dibungkus di bawah paling tilu di kitu dia. Itu tinggal kita nyaman duduk di atas pesawat padahal kita tidak mengenal pilotnya. Wa tastarihu fis safina wa la ta'rifu qibtanah. Anda merasa nyaman ketika duduk di atas kapal laut padahal kita tidak mengenal siapa nahkodanya. Pertanyaan orang dina siang ayeuna, wa kaifa la tastarihu fid dunya wa anta ta'rifu mudabbiraha. Apa alasan manusia hidup di dunia takut terhadap corona? Naon alasan hidup manusia di dunia sieun karena corona? Naon alasan orang hidup di dunia sieun miskin, sieun susah, sieun teu barang dahar? Padahal kita sudah mengenal, kita sudah tahu siapa yang mengatur alam dunia. Saha nu ngatur dunia? Allah. Saha nu nyiptakeun alam dunia? Allah. Nu nyiptakeun manusia saha? Allah. Anu nurunkeun corona saha? Allah. Yang menyembuhkan corona siapa? Allah. Atuh rek naon kudu sieun sia ka corona? Biasa-biasa bae. Waspada wajib, ikhtiar wajib, sieun mah ulah. Kenapa? Karena kita mengenal, kita sudah tahu ada Allah. Ketika wabah corona turun, bukan masjid yang dikosongkan, lain pengajian anu dibubarkan, lain pengajian anu ditutup. Justru ketika wabah corona datang, masjid kudu pinuh, pinuhan masjid, pinuhan majlis taklim, pinuhan pengajian, deketan Allah. Lain di jauhan. Ibarat kita kalau dikejar anjing galak, ulah lumpat nggak capek-capek. Semakin kita kenceng larinya akan semakin kenceng dikejar sama anjing galak, betul? Lamun hayang salamet kumaha?
deketan nu boga anjingna. Betul apa tidak? Deketan pemilik anjing, mang anjing mamang galak. Kira-kira anjing galak nurut mual ka pemilikna? Ketika wabah corona datang, ulah lumpat, ulah ngosongkeun masjid, ulah ngosongkeun pengajian, deketan nu boga corona, deketan Allah. Ieu mah pengajian dibubarkeun mulu dan dilarang-larang karena berkerumun. Ari di pasar jojong bae, pan gebleg ka bida-bina. Di dia umat Islam tersadar ternyata ia salah satu fitnah akhir zaman. Ciri dunia tereh eureunnan, ciri dunia tereh kiamat. Ya Bu, saya wajib mengingatkan kita bahwa kiamat itu bukan cerita dongeng. Kiamat eta peristiwa anu pasti bakal terjadi. Gambaran kiamat ku Rasulullah dibejakeun dina Dardin. Rasul diperlihatkan aya seorang nini-nini anu leumpangna geus bongkok. Nini-nini geus bongkok. Rasul naros man hiya ya Jibril. Jibril ari eta nini saha? Cek malaikat Jibril, Muhammad, nini eta simbol gambaran umat anjeun eta moal lila umurna di dunia. Sarua jeung umur nini. Lamun nini geus bongkok berarti tereh pae. Betul apa tidak? Ia ngandung hartos, ia alam dunia geus moal kebal. Karena geus mulai bongkok, geus mulai doyong ya alam dunia. Geus mulai doyong. Ciri doyongna kieu. Salah satu ciri mendekati kiamat ibarat kieu ya. Kalau kita mau merubuhkan satu bangunan, imah ibu rek dibongkar. Biasana barang-barang berharga, sekecil apapun barang berharga, bakal diamankan oleh pemilik rumah. Betul? Surat-surat penting diamankan, sertifikat diamankan, rapot diamankan, sendok bengkok diamankan, karena dianggap berharga. Ketika di dalam rumah sudah tidak ada lagi barang berharga, maka rumah akan dirobohkan. Betul? Sarua dulur, alam dunia ge samemeh ieu ku Allah dihancurkan. Makhluk manusia yang dianggap berharga di mata Allah bakal diamankan dulu sama Allah. Satu persatu ulama-ulama Allah diwafatkan oleh Allah. Terhitung dari semenjak tanggal 1 Januari 2021 sampai tanggal 20 Januari lebih dari 25 ulama yang meninggal di Indonesia. Satu-satu. Makanya ia cek Rasulullah, musibah yang paling besar nimpa ke alam dunia ketika seorang alim kembali kepada Allah. Musibah ka urang. Iya mari di urang makalah ato kiai paeh ato. Alhamdulillah kiai paeh dah. Sugana mah kiai moal paeh kitu anu. Musibah paling besar ketika di satu kampung tokoh agamanya wafat. Naon sababna? Kita akan ditinggalkan oleh orang alim. Tinggal ini sesakan jalma bodoh. Iya ciri kiamat yang geus mulai deket. Maka rugi kalau kita sudah meyakini kiamat bakal terjadi tapi orang santai-santai baik rugi. Sabab hakikatnya manusia lahir ke alam dunia membawa tiket kepulangan masing-masing. Orang teh mau tiket bu, tiket naon? Tiket paeh. Nges mau tiket kabeh.
Begitu borosot, di tangan sebelah kiri itu ada tiket kematian kita. Ngen tanggalna can ditulis. Tanggal berapa wafatnya, tanggal sabaraha paehna, di mana paehna, jeung iraha paehna, dirahasiakeun. Tapi tiket sudah di tangan. Urang teh pasti bakal yakin urang bakal maut, Bu. Yakin. Moal kieu bae moal. Nu ngora moal geulis bae moal. Nu ngora bakal kol, nu kolot bakal gor. Maka pamuda rugi dia membuka pamajikan geulis rugi. Sebab nu geulis mah bakal gor. Mendingan neangan pamajikan nu goreng sekalian. Di pertama panggih goreng bae, sampai ka kolot goreng bae. Permanen goreng nanti mah awet gorengna. Munahan boga pamajikan goreng mah tenang karena pemikiran. Gawe ke Jakarta tenang. Naon sabar pamajikan goreng nu nganjak moal aya. Bener dan teu? Juri ge moal dekeun kana goreng mah. Cuk juri dah gorengan saya tadi pada aing. Tuh dia, ya ciri dunia. Orang yakin bahwa orang bakal maut. Orang yakin bahwa kiamat pasti bakal terjadi. Lamun orang hidup di dunia kieu-kieu bae, tidak ada perubahan. Ibadah orang kieu-kieu bae, berarti kita sudah nyia-nyiakan kesempatan hidup di alam dunia. Makanya coba saatnya orang berpikir. Dunia geus tereh eueunan. Ciri dunia tereh eueunan, dunia terbalik. Nu bener dianggap salah, nu salah dianggap ayeuna. Ketika ada seorang prajurit aktif di TNI yang menyatakan di video, aku cinta para ulama, aku cinta para habaib, langsung dipenjara, langsung dicopot jabatanana. Padahal dia hanya menyatakan cinta kepada ulama, cinta kepada habaib. Mesti balik. Tapi ketika ada seorang artis yang menghujat, ketika ada seorang artis yang menghina para habaib, yang menghina para ulama, dijaga oleh aparat kepolisian, dunia terbalik. Ayo ngomong naon dia? Terbalik. Anu ngahina Islam seolah-olah dilindungi oleh negara, tapi yang menyampaikan hukum Islam langsung ditewakan. Punten Bu, sampai saat ini saya merasa belum aman karena teror, intimidasi terhadap diri saya terus-terusan. Tapi sedikit pun tidak pernah merasa takut. Dari awal saya sudah menyampaikan di hadapan keluarga, andai kata ia kaula ia asup ke penjara gara-gara ceramah, sedikit pun keluarga tidak pernah merasa terbebani. Apa kata orang tua saya? Saya bangga ketika punya anak masuk penjara gara-gara ceramah, bangga. Gitu indung aing mah hebat. Kan pamajikan aing cerik bae. Makanya saya selalu membiasakan. Kemarin saya berangkat dari rumah pada maghrib malam minggu, saya punya kebiasaan lo mereka ceramah kita anak dibariskan kabeh, baris kabeh, baris anu masih lehawan loba. Kula ngomong ka pamajikan, cik kula mi doakeun abi rek berangkat ceramah. Jadwal kemana Bi? Malam minggu di Menes, hari minggu paginya itu ke Patia. Jadi mual balik. Oh mual uih mual. Tenang bae pokokna mah. Amplop aman. Mual. Bisa dikorupsi mual, tenang bae aman. Pulang ngomong ke Bapak. Mi, andai kata abi pulang tinggal nama, tolong kudu ikhlas. Didik anak, pagahan anak, bimbing anak anu bener. Ulah sedih pamajikan aing ceurik, ulah sok mana berarti hoken aing, berarti istri itu sayang sama saya, betul. Aing bangga.
barang didengekeun kukula ulah ngomong ke mana-mana bi jadwal abi Rajab pinuh kene ih tolol dia sugan aing mah dia sedih gara-gara aing di penjara digitukeun tolol orang karena jadwal Rajab loba kene waduh matre deui bae di majikan aing ya. Artinya apa? Kita harus sadar salah satu resiko para dai, resiko para mubaligh, setiap orang yang menyampaikan hukum Allah pasti beresiko. Maka para kiai, para ustadz ketika menyampaikan hukum Allah ulah sieun di penjara. Kiai jejer wadi di penjara, oh kiai cemen atau mendingan pensiun dari kiai. Betul apa tidak? Kenapa? Karena ada amanat di pundak para ulama, ada amanat di pundak para ustad, ada amanat di pundak para mubaligh. Qulil haqqa walau kana murra. Katakan yang hak walaupun pahit, katakan yang hak walaupun penjara ancamannya, katakan yang hak walaupun nyawa taruhannya. Kiai sieun paeh cemen. Betul apa tidak? Maka nadi dialah saatna orang sadar umat Islam. Kita yakin dunia tereh eureunnan, yakin orang bakal menuju karena gerbang kematian. Maka alangkah rugina lamun orang ieu ibadah santai bae rugi. Tabapunten manusia hidup di alam dunia lir ibarat pemain bola. Lir ibarat pemain bola. Ya coba tinggali pemuda pemain bola. Eta dina pemain bola aya striker, aya sayap kiri kanan, aya gelandang, aya back, aya kiper. Betul apa tidak? Penyerang, striker, sayap kiri kanan, gelandang, back, aya kiper. Masing-masing pemain bola itu punya tugas masing-masing. Striker itu siapa? Presiden. Anu tugasnya nyetak gol. Presiden tugasnya membuat kebijakan. Presiden tugasnya mengesahkan undang-undang. Presiden. Betul. Sayap siapa? Menteri. Membantu serangan. Menteri. Gelandang siapa? Para pejabat. RT, RW, lurah, gelandang. Gelandang. Lalu back siapa? Back itu TNI dan Polri. Back. Ari kiper saha? Kiper mah ustad, kiai, ulama, kiper. Betul apa tidak? Menahan saya jadi kiper. Itu lompatan. Kiper mah kieu. Nangtung bae. Teu kudu lompatan katang kibag. Tapi walaupun kiper teu lompatan, tugas kiper itu berat. Apa tugas kiper? Menjaga keperawanan gawang. Jangan sampai gawang bobol. Betul. Tugas kiper. Anu diperebutkan ku pemain bola naon? Yang diperebutkan oleh pemain bola itu apa, Bu? Bola. Sabaraha bolana? Hiji. Itulah dunia. Anu diperebutkan ku manusia ti masyrik dugi ka magrib, ti timur sampai ka barat. Anu dipasinikeun naon? Dunia. Duit. Eta po harang mudag-mudag duit. Tukang ojek ti isuk sampai ka peuting neangan. La ilaha illallah. Coba tinggali pemain bola. Eta bola di jauh, di udag moal. Di udag. Geus beunang nempel kana suku. Eta bola dicekel apa disepak deui? Itulah dunia. Atuh rek naon disepak ku di udag-udag ongkoh. Coba pikir. Dunia, duit diteangan ku tukang ojek, diteangan ku nu ngagebot, diteangan ku nu macul ti isuk, geus menang duit, eta duit diteundeun apa dibagikan ke anak pamajikan. Itulah dunia. Naon sih menang capek ngojek kalah dibikin ke anak pamajikan. Atuh boga ai. Bener tanda?
Ternyata dunia model gitu, diudag-udag dibikin deh. Silakan Anda jadi presiden, silakan Anda jadi menteri, silakan Anda jadi pejabat, silakan Anda jadi pengusaha, silakan jadi pedagang, silakan jadi ABRI, silakan jadi TNI. Ingat, ujungnya bola bakal berhenti di mana? Di kiper. Mantap kiper mengenah. Presiden silahkan, rek nyalon eta presiden pasti datang ka kiper. Bener enggak? ABRI naik jabatan ngayakeun syukuran ngejo saboboko nu diondang saha? Kiper. Padagang muka toko salametan nyieun kejo saboboko anu titah ngadoa saha? Kiper dibayar. Ngeunaheun jadi kiper. Patani hasil sawah panen rek ngaluarkeun zakat anu narima saha? Kiper deui bae. Ngeunaheun jadi kiper. Tapi ingat, ternyata kiper sanajan ngeunaheun, seluruh bola bakal kembali ke kiper. Seluruh dunia, ti petani, ti pedagang, ti pengusaha, ti pejabat bakal datang ke kiper. Ingat, tugas kiper itu berat. Tugas kiai eta mana beratnya? Pan kiper mah teu meunang newak bola di luar garis putih. Kiper mah teu meunang newak bola di luar garis. Coba-coba kiper nangkap bola di luar kotak penalti, pelanggaran penalti. Betul apa tidak? Makanya kiper mah ulah sok hayang kaharep. Kiper mah harus bertahan jaga gawang. Ini yang terjadi sekarang. Kiperna hayang kaharep, kiperna hayang nyetak gol, kiperna jadi wakil presiden atuh bobol gawang. Iya nu teu sadar gawang eueuh nu nungguan kiperna maju teuing atuh bobol gawang. Ceuk aing ge ulah pipilueun. Iya orang anu teu sadar. Ya Allah, tabarakallah. Memang bola itu sangat menggiurkan. Bola eta sangat menggiur. Oh, awak capek, leuleus ti koro garing, neuleuh bola eta mah hayang hudag bae. Pukul geus pincang hayang hudag bae. Nu buntung nu buntung, nu buntung, punten, nu buntung nu sukuan nonton bola sikit bae. Lamun kuai mah asup boro-boro kusia ku buntung. Itulah hawa dunia. Makanya aku lang ingatkeun ya kadul-dul anu di kubang doyok wayahna ulah sampai orang katipu ku dunia mah hanya dua pilihan, imma dunia ninggalkeun urang wa imma urang anu ninggalkeun dunia. Maka ketika dunia teu bisa ningkatkeun ibadah urang sadaya, ieu kerugian kangge urang sadaya. Maka mudah-mudahan melalui peringatan Isra wal Mi'raj ieu urang singkeng hidayah jeung taufik Allah Subhanahu wa taala di alam dunia urang tiasa ningkatkeun ibadah ka Allah. Mudah-mudahan urang jaga di akhirat kesalamatkeun asup kana surgana Allah. Amin ya rabbal alamin. Pas waktu Indonesia bagian kokobok. Waktu Indonesia bagian kubang doyong, waktu kokobok. Ingat, sebentar lagi akan memasuki waktu dohor. Cek santri aya dohor aya dahar. Cek kueda santri kieu teh. Iza ta'arrada baina dahar wa duhur kudi madahar. Lamun ta'arud dua perkara datang bersamaan antara dohor jeung dahar, mana kiai anu kudu diheulakeun? Cek santri heulakeun dahar. Naon sababna? Bisi dohorna kaganggu gara-gara dahar. Keur dohor inget dahar atuh mending dahar heula.
supaya daharna ulah loba-loba karena aya dohor. Tapi lamun dohor heula Allahu Akbar, aduh bau kucing ya kayak joti isi atuh moal endah dohorna, betul apa tidak? Mantak nawahan panitia ya meme dohor kudu dahar sakit anu kapihatun, mudah-mudahan manfaatna. Urang tutup doa ke Allah, mudah-mudahan perkumpulan ieu perkumpulan kaing rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin shalihah ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin wa ya mujibas sa'ilin wa ya khairil masdurin wa ya khairun nasirin istajib du'ana ya Allah hamdan yuwafi wa kafi mazidah ya rabbana lakal hamd كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا مريضا الا شفيته ولا ميتا الا رحمته ولا عيبا الا سترته ولا دينا الا اديته ولا غائبا الا وجدته ولا مظلوما الا نصرته ولا ضالا إلا هديته ولا سائلا إلا أعطيته ولا دعاء إلا استجبته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم ادفعنا الغلاء والوباء والبلاء والفحشاء والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها ما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا مع لا إله إلا الله وأحينا بلا إله إلا الله وأمتنا مع لا إله إلا الله واحشرنا يوم القيامة في زمرة من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا يا الله آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل وسلم على جميع المرسلين والحمد لله رب العالمين. سكت ونتشاك فيها آخر كلام هداني الله وإياكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun maringgur kita sedanten saking Kabupaten Rangkas sing mudah-mudahan bisa